innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Didoakeun nu ngajawab salam sing asup surga, nu teu ngajawab sing asup angin. Para dulur sadayana, ayat 3 anu teu wajib nembalan kana uluk salam. Anu kahiji jelema edan, nu kadua jelema torek, nu katilu jelema pireut. Geus lamun teu aya nu nembalan kana uluk salam simkuring, milih bae di antara anu 3 tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi wa kafa wa ja'alan nasa minar rijali wan nisaa wa umsida bisyu'ubi wa qabaila wa abqa fi baladil Indonesia alladzi qawiyya bidinil islamiyya wa aharra fi sanati 45 wa aharrahu Sayyid Bung Karno wa hatta fi binagraha Jakarta wa bil falsafati wal imami laisa bil Pancasila walakin bil Qur'ani wal hadithi wal qiyasi wal ijma'. Wajtama'a huna fi barnamazi miladin nabiyil mustafa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu ahli sidqi wal wafa. La ilaha illallah la mawjuda illallah la ma'buda illallah la matluba illallah la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna 'ala Allah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, faqala 'azza wa jalla fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al-ayat sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil wa qala nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah wa man anfaqa dirhaman fi maulidi fakana ma anfaqa jabalan min dhahabin fi sabilillah. Al-hadith wa kama qala Sayyidina Ali man anfaqa dirhaman li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhruju minad dunya illa bil iman. Wa kama qala Imam Syafi'i fi kitab Mandari Su'ud man jama'a ikhwanan li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa hayya lahum ta'aman wa amila ihsanan ba'athallahu yaumal qiyamati ma'as shadiqin wa suhada'i was sholihin wa yakunu fi jannatin na'im. Wa kama qala fi qalatihi kampung babakan kun kal kaum wala takun kal maum kun kal rokok wala takun kal tembakau kun kal lidi wala takun kal manjari kun kal kiai wala takun kal company. Wa kama qala fi hadisi Profesor Islam is indeed McMahon a system of theology please accomplish laylaiden. Ngerti? Paingan marolhok bae udah kayak kaset. Betul doang. Anu kusim kuring sangat tipi hormat. Pemindah waktu pemimpin acara anu taweca yang perceka bil khusus
para kesepuhan, para kiai, para ajengan, para asatidah ila astidil kiram setempat alladzina lam azkur asma'ahum anu tatiasa disebutkeun asma turti mana padepokanana sekaligus kusim kuring dihormati. Mudah-mudahan dewan guru urang sing ditambah istiqomah dina ibadah, sing dipanjangkeun yusru anu barokah, dipaparin putra putri anu solih tur solihah sehingga tiasa neruskeun perjuangan marantena, amin ya rabbal. Aparatur pemerintah min a'lal wilayah ila adnal wilayah, min ibtidai Bapak RT ilal RW, bitajawuji muspika kecamatan, daulah pendidikan wa aparat keamanan minal bawahan ilal atasan. Bil khusus nu jadi gubernur kudu sing syukur ulah takabur, betul. Nu jadi bupati kudu loba ngaji, nu jadi camat kudu sing leuwih taat, nu jadi lurah kudu sing leuwih amanah, nu jadi DPR kudu sing leuwih wanter, nu jadi DPRD ulah bumede sabab nu capek gawe mah RT. Benar-benar gaji tempat gede mual mantap ka parabang ewe, datang raskin RT pusing, datang BLT RT nyeri hati diomongkeun kudu teu kabere, kieu lain kitu salah, pikiran kurang babakan, lamun di dieu aya nu pasini masinikeun pihileutan sahan di teang RT aya parabola parawan jebol teh heula sahan di teang, padahal RT teh inu nyolok kayak deket deh mah. Geus urang doakeun mudah-mudahan pemerintah urang tihandap sampai ka luhur ku Gusti Allah sing dijadikeun pemerintah anu adil serta amanah. Para panitia penyelenggara PHBI perayaan Hari Besar Islam Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berikut masyarakat Kampung Babakan anu tos korban harta, tenaga, kejo membahu berjibaku demi suksesna ieu acara. Mudah-mudahan ku Gusti Allah sing dijadikeun amal soleh pikeun sampeureun jaga. Teu hilang kasadaya para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, pamuda-pamudi, remako, remaki, remaja, remaji, nini-nini, aki-aki nu di panggung nu diburi, berikut palawari sibuk teh tadi babagi dina acara Maulid Nabi. Alhamdulillah. Di rumah sama si kene boga anak parawan kudu sing hati-hati sabab teu saeutik di zaman kiwari kolobana para kaum lelaki yang tidak mempunyai pangarti ngaku-ngaku budak santri manis di bibir pahit di hati. Minimal salaki kudu ka santri, maksimal kudu kanu bisa ngaji, udah ka jelema butiti sok ngajak ke tempat sunyi nyowol susu nyupiti. Betul doang, lulus ST lulus akademik angguihkeun bae. Komo kawin ka aki-aki bisa seperti terjadi di televisi malebahan tahun 8 hiji, kisah ngaratuk maringgi ngarebut Siti Nurbaya ka bogohna Samsul Bahri. Tapi langkung sae kawinkeun ka kiai nu bisa ngaji ngarahirup urang diberkahi diri deui ku Gusti Maha Suci. Alhamdulillah. Hadirin hadirat sesarengan urang panjatkeun puja dan puji syukur kadat Allah Rabbul Ghafur, Allah nu Maha Luhur, Allah nu Maha Ngatur, Allah nu parantos masih nikmat panjang umur ka urang sadulur-dulur. Gusti Allah anu parantos ngadamel 7 lapis langit serta Baitul Makmur, Allah nu parantos ngadamel 7 lapis bumi anu subur pikeun tafakur jalma nu syukur ka Allah nu Maha Ghafur. Shalawat mi wasalam semoga selalu terlimpah curahkan kepada baginda Nabi tercinta, Rasul termulia yang selalu jauh di mata namun selalu dekat di hati kita, ialah habibana wa nabiyanal karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Marga tata titi insan berbudi, Kangjeng Nabi manusia anu sejati ngagaduhan sosok pribadi yang sangat tinggi. Anjeunna ibarat gapura anu direngirngi serta dipareasi ku intan biduri sehingga katingali semu alun kembang Tanjung rasa hedar kembang mawar melati anu jadi jajat tining ati samoja anu jadi jajat tining rasa. Anjeunna ibarat lahirna dang-daunan anu ngeplok hejo beri endah sehingga seungit gararinding sapanjang peuting nyamuang sapanjang beurang lurus tus tembus karasa spalat ti halat dugi ka bihari ti Sabang sampai Merauke ti Masjid dugi ka Magrib dugi ka urang sadaya. Mudah-mudahan ya Allah kami anu hadir dina haflah mubarakah sing diangkeun umat baginda Rasulullah anu bahan geng sapat di poe kiamat, amin ya rabbal. Masya Allah. Hadirin hadirat anu insyaallah dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Kurang kare sangkan tereh bisa barak aing datang tadi marolok we tuh dak kiai na ceuk. Oh sak kieu ge lah bu kasep henteu goreng henteu beujeuhna bae. Sedang. Khairukum ausatuhan bagus manusia sedang-sedang bae. Sim kuring hampura bisi duduh anak cepuk ieu. Hae daek keket be. Dinamian kupun ibu sareng bapak Muhammad Maman Azizi Widodo AS Sunan Abdullah video ningrat. Katalar. Eta dilakop Kiai Gempar, lamun lelempangan ka belah Bogor, Keragilan, Tangerang, Serang dilakop Kiai Gempar. Lamun ka belah wetan, bah
Sukabumi, Cianjur, Tasikmalaya, penyiaran radio Rasi Muda FM simkuring disebut Kiai Anjasmara. Mau percaya atau tidak silahkan, tapi itu fakta dan realita yang berbicara. Apalah arti sebuah nama, los teuing disebut Kiai Nunun oge, nu penting mau pula disebut Kiai Edan mah. Benar-benar tumpah darah simkuring di mana? Singhoreng simkuring kelahiran Kampung Dahu, Desa Cianjuang, Kecamatan Cibaliu. Oh, Cilusun. Ayeuna simkuring berdomisili di Kecamatan Cigemblong, Kabupaten Lebak. Dongkap tadi simkuring resmi undangan panitia melalui Bapak Aan. Eta bapaan dijujut-jujut musim kuring, ternyata kami dulur bareng. Pada incu kumanehna incu bapak kolotna pula incu bapak kolot pula. Terus pula jeung Mang Ante teu batal wuduh henteu. Jalu ya. Nang salah aing ngomong. Oh nya. Salah hadirin rahimakumullah, nggak cukup sakit untuk perkenalan mah. Mangga urang judulan ieu ngaji. Sabab lamun ngaji teu make judul biasana mubalik sok linglung. Mustamina sok langleng. Akhirna langlang lingleng asup kana kulukan barbobeh kubar ngaji poho kabeh. Sugan bae ari make judul mah lilit-lilit kana peujeut nu marambah kana bayah ngal ketai kana lambe ngal ketek kana kelek nyolok kana jajantung urang gaduh ilmu paparkeuneun amalkeuneun waktu keur di dunia beh cikruh jeung kareuheutna kana samangfaatna teh ieu dunia sampai parat ke akhirat. Masyaallah. Ngan hampura isim kuring nyariosna beri calipaina. Deket putek kawawa. Tadi setengah 2 nembe dongkap di Wardoy. Alhamdulillah para kesepuhan dimulai tanggal 1 Mulut sampai ka ayeuna kekeleumeran mah simkuring. Mik nu dicekel, mik maneh mah jarang dicekel-cekel. Deket setengah 2 tadi nembe dongkap di Wardoy. Ditoelan ku pamajikan teu nyieuna naon sakali pula. Ibu kawalan. Meme berangkat ke dia dibalik saheula ka dokter, ternyata cenah Pak Kiai muriang gangguan darah cek aing kaluhur darah tinggi, kahandap darah rendah, lamun ka parawan darah muda, lamun ka nini demam berdarah. Hadirin hadirat insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Urang mah isuk sore berang jeung peuting nu di pikiran si peujit jeung peujit bae. Paham? Nu di pikiran si peujit jeung peujit bae, si padahal nu di dahar kurang bakal jadi pikotoran. Nu diinum kurang bakal jadi pinggang seureun. Doang ieu nek muludan ieu masyarakat babakan sibuk, ibu-ibuna nanya ka salakina, "Pak, kumaha urang jadi sok nek muludan?" Kumaha cek salakina? "Kamu nanya." Bedul doang. Bener. Simpuring inget ke anak yang berangkat. Umi kamana cek anak? Kamu nanya. Cek aing piraku ya anak yang kudu dibacakeun ayat kursi. Masya Allah. Iya mulut geus lumrah di mamana ge aya muludan. Bener-bener. Ngan hampura para kesepuhan. Kamari mah simkuring terus ceramah di ditu lemburna moal dibejakeun ku aing. Bisa dulu na di dieu. Ceramahna duaan kiaina jeung ti Jakarta. Ngomongna kudu maulid bae teu meunang maulud. Cek aing buah-buah turunan Al-Zaitun dina. Juri ngaranna panci ku hilang. Ngomongna kudu maulid bae teu meunang maulud. Sedangkan cek mang santri teh maulid eta isim zaman, hartina waktu dilahirkeun. Maulud isi maf'ul anu dilahirkeun. Geus cek aing nek maulud hade bae, nu penting mah ngejog teh. Paham? Ngomongna doang kolot baheula Pak, geura salat lohor sia. Kucuprak kacaina laudu menjelaskan salat usolli fardhu zuhri, henteu usolli fardhu lohri. Lohor mau dina kita mau. Geus nek lohor nek dohor penting mah salat dohor.
Oh ngomongna bid'ah kiai maca hadis manehna iya hadisna berkesepuhan fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Maca hadis we ta manehna ditanya ku aing eta kulo di dinya kulo naon tinya oh polomo kulo kuliah tak kulo libatin di dinya mah kulo libatin artina setengahna tina pabid'ahan adalah dolalah. Paham? Henteu sakabeh pabid'ahan dolalah, henteu satengahna tina pabid'ahan dolalah. Ma huwa bid'ah, naon hartina bid'ah? Kullu amrin yahdusu, setiap perkara anu anyar. Bah, punten eta karpet aya teu zaman Kangjeng Rasul. Teu aya ieu sound system. Teu aya lamun sakabeh pabid'ahan dolalah berarti anu diuk dina karpet jeung tukang sound system kabeh ka neraka. Untung aing dina kursi. Ngeun awas henteu kabeh dolalah henteu. Ma huwa bid'ah, naon hartina bid'ah? Kullu amrin yahdus. Bid'ah kabagi dua, aya bid'ah lugawiyah, aya bid'ah syar'iyyah. Mana bid'ah lugawiyah? Kullu malam yujabi zamani Rasul bahwa bid'atun. Setiap perkara nu teu aya di zaman Kangjeng Rasul eta bid'ah. Ngeun bid'ah lugawiyah kabagi dua deui. Mana aya bid'ah hasanah, aya bid'ah qabihah. Karpet sound system pakai ngaji hasanah. Karpet sound system pakai nongkrong organ tunggal qabihah. Atuh geus kitu beda ngaji jeung ulah lieu. Nu penting asup kana polo jeung huluangan. Paham? Sakumaha cek Syekh Ijuddin Abi Salam ulama 660 garioskeun kieu al bid'ah idza adudat bid'atan fa huwa bid'atun idza adudat sunnatan fa huwa sunnatun. Ari ngaran pabid'ahan nguatkeun kana bid'ah hukumna bid'ah, nguatkeun kana sunnah hukumna sunnah. Ai bid'ah syariah nu kumaha? Bid'ah syariah mah tengetan aqidatun takhalafat aqidata Abi Mansur wal Mutaradi wa bi Mus'asari kal mutajilah wa mutajassimah wa kharajiyah. Aqidah syariah mayeum bid'ah syariah aqidah na anu sulaya jeung aqidah Abi Mansur Mutaradi wa bi Mus'asari kal mutajilah seperti kaum mutajilah berkeyakinan dina hate kadang-kadang Allah aya di timur berarti belah barat tebogan Allah. Allah kadang-kadang di luhur, kadang-kadang di handap. Ngadoa tangkurak siata di handap teu dijabah bae, naik ka luhur ka lapang. Tak ieu mah cenah ngadoa tereh dijabah teu deukeut kana reueuh. Pan kolongo, ai urang mah yeuh ahlus sunnah wal jamaah berkeyakinan dina hate bahwa Gusti Allah eta aya, bahkan Allah leuwih deukeut daripada urat beuheung. Paham? Tah di bawah ngaji mah poe ngaruluk we. Teruskan. Ayo bari barang dahar ngajar teh. Oh, kalau mana masakan lagi ayah, aing maya dua cai kabeh. Oh, pantas lagi datang kai mah kieu bae. Cek pamajikan kurang akeh bae we sintenan. Tapi simkuring berkeyakinan dina hate, cibaliung jeung dahu masa produk teh. Saproduk nyaho alhamdulillah masyarakat Babakan jeung daumah berkeyakinan na hate mahabbah jeung kacintaan ka baginda Rasulullah Muhammad. Urang mah meyakini urang mah kotor awak kotor hate, Rasul mah bersih zahir jeung batin. Paham? Oh cek ibu-ibu kami mah bersih kiai. Oh sore keneh mandi. Nek kehadiran kiai ban sabun bikang mah loba ba. Aya sabun Shinzui. Aya sabun Popaya. Aya sabun berenuk banget make bedak, aya make latulip, aya make wardah, aya make pipa, aya make paralon. Kabeh dipasangkeun. Halis make pensil halis, lamun teu aya pensil halis, pensil 2B. Kakesangan coplok sapotong tinggal sapotong deui. Ya Allah, urang mah kotor awak, kotor hate, gering awak, gering. Lamun gering awak mah babari. Kuari mah loba puskesmas, loba rumah sakit, bener-bener. Sibuk bapak-bapak masyarakat Babakan, mantes di sawah, di kebon jadi cangkeng, lupat ka warung melipel. Naon? Niore masih. Oh, cenah kami mah paranas tiris, minum Mixagrip.
kami macana nyeri hulu anu luhur minum parame, nyeri hulu anu handap meh. Tapi kering hate sampai kapoe ieu urang can bisa ngubarang. Untung aya muludan ieu teh menang melak ulama-ulama baheula, nuhun ulama-ulama baheula ngawauhkeun urang kana muludan. Alhamdulillah. Lamun pecak mata daging kabuka mata hate salamet jelema dituntun dijaya ka pengajian naikeun. Tapi pecak mata hatena teu kabuka cilaka. Mana tuh Abu Lahab, Abu Jahal, padahal mamang Rasulullah teu iman jeung teu percaya cilaka maut pa disiksa. Saha deui tuh pamajikan Nabi Lut, padahal salakina Nabi Allah teu iman jeung teu percaya cilaka. Saha deui tuh Kan'an anak Nabi Nuh, padahal abahna Nabi Allah, abahna Rasulullah teu iman jeung teu percaya cilaka. Lepas dieu masyarakat tabakan urang kudu syukur. Urang mah saha hayo? Anak Nabi lain, anak Rasul lain, anak wali lain, anak kiai lain, anak jelema. Sadak lo ngomong lain ya. Wah diriuk sawit sih sama gila. Terus kan? Berarti perlu syukur ke Allah. Masya Allah. Lamun kabuka mah mata hatena. Ya Allah. Senajan pecak mata dagingna tinggal itu. Maman Abdurrahman Baros, Maman Abdurrahman Kaduparasi pecak mata dagingna, tapi kabuka mata hatena jadi hafid Quran 30 juz. Alhamdulillah. Ai urang mata boldog doang buat bae. Bisa maca Quran canggih. Masya Allah, paham? Mun eta jelema pecak pak sok gede egoisna eta. Kuring ge baheula boga babaturan jelema pecak di komo. Nek lempang teh di sawah nek ditungtun cek ulah. Ayo jadi singa guling. Wah, dia ngalunjakan aing. Aing ge nyaho kalangan malempeng. Disotkeun ku sim kuring meunang 10 meter ngegabrus manehna ka sawah. Kumaha ngomongna coba? Jelema caiannya cenah. Polong ngoceh. Lagi udah panteusna mananya mana kak mana sayur eta mah henteu. Mana kobokan mana sayur geledeg pesang di kana kobokan teh. Cek ulah eta mah kobokan lain sayur. Kumaha ngomongna? Masing-masing kabeuki lah. Sudah ini pedul doang polong mah. Ya kana polong orang dia. Polongo etanya, polongo. Asup ka Indomart, tarariis maca ayat kursi. Saat cenah nyupan aing. Meuli es krim hiji dibuka mah boleh tiupan. Polongo. Lamun hiji gemlong mah eta kasepuan. Nu polongo teh teu meuni sampo ku inungna nu datang sabun colek. Eta polongo nu mantap urang hirup jangan polong. Jangan polong. Ulah di pikiran kurang si pejit jeung pejit bae Allah nak libatkeun insya. Bukankah kita geus dinasehati ku aulia-aulia Allah? Mana nasihatna? Ya man di dunya ustaqal qadruhu tulul amal aw lam yazal fi ghaflatin hatta dana minhul ajal. Al-mautu ya'ti baghtatan wal qabru sundukul amal isbir ala ahwaliha la mauta illa bil ajal ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana waghfir lana Yaman bidun ya ustaqol manusia nu katungkul ku duniana poho kana ngaji, poho kana salat, poho kana ibadah aulam yazal fi goplatin atawa hate selalu goplak poho ka Allah ka hayu pangajian nuhun kiai ngan kami mah teu kuat hulu sari pencar bae jelema pencar hulu atuh podang coba kepikiran kurang ayo bu pengawasan nuhun kiai ngan cangkeng kami masa disapak bae doang menyorong teh sapat cangkengnya. Ya Allah, hadirin Allah. Pantas wajar jeung munasabah Kangjeng Rasul 7 dinten di kawafat beliau sampaikan dakwahnya dalam kitab Sirah Nabawiyah. Rasulullah sayati ala ummati zamanun la yaqadiluhum ila ismuh, akan datang satu zaman kepada umatku di mana agama tinggal sebuah nama. Kenapa ini bisa terjadi? Survei membuktikan bahwa 70% mayoritas umat Islam sudah mengeterbelakangkan ajakan ulama jeung kiai.
Lamun urang loba poho ka Allah, poho salat, poho ngaji, poho ibadah, hatta danna minhul ajal, ke karasana urang geus datang ajal. Al mautu ya'ti ba'tatan. Ingat Pak Bu, maut datangnya secara serentak, tiba-tiba nyaho urang wallah alam ting beurang ting isuk ting sore ting poting kerewak dicabut nyawa ku malaikat Ajrail. Maut nu mantak urusan maut ulah sok dipopoho insya ari maut na dodoho ulah sok dipoho-poho datang na teu mere nyaho ngageretak daya tempo daya berang daya peting tenu kaya tenu miskin di mana ajal to sumping teu aya basa anaking jangkrik nu ngajeng heuik bakal ngaib gaang anu reang sumareang pasti honcewang manuk uncuing manusa sing areling cincang keling manuk cingkleng cindeteng los ka kolong bapa satar aing aneh ka urang babakan nyaritakeun upaya kalau seserang kita ieu ulah moal tepung hartikeun kurang coba ge cincang keling cing caring cing pageuh kancing sing saring set paga iket ulah gedak keanginan ulah las kahujanan urang cicing di agama Islam sebab naon tuh manuk cingkleng cindeteng malaikat Ijroil geus cindeteng rek nyabut nyawa urang nepi kana pati ninggang kana mangsa maot ngaranna los ka kolong bapa satar malaikat mungkar nakir geus ngabuleunang rek nanya amal urang imah gedong tadi gotong istri demplon tadi pangkon anak incu jara rongjon ngajual sawah jeung kebon bener-bener urang mah paeh pakaian mah dijual ku anak Bu di jero kubur poe tante orang kan itu oh shit lagi ya Allah. Harga baju 1,5 juta bakal diganti ku poe eta poe kalau kayak kantongan cirina paeh moal mah waduh kacamata harga 1,5 juta bakal diganti ku kapuk kapas biasa sare di bantalan tina kapuk meni empuk bakal diganti ku bantal tina tanuh menang nyieun abah hulu teh nan disebut tadi dia gegelu panto imah menang ukir tina kayu jati kayu jepara gagah hebat mahal harga nage bakal diganti ku papan disebut tahun di dengaran pahan tetap oh tah etak itu be senget papan eta papan eta alam barzakh senget papan kabelah itu alam kubur senget papan kabelah di alam dunia geus lamun geus paeh ulah sok kontoyolan kabelah dieu atuh gilai menu paeh ngalah kelapa atuh teh nya bobong-bong teh juga kabel Masya Allah geus pantes wajar jeung munasabah di kahirupan urang teu aya nu patut disombongkeun urang mah pan tampolah jelema ngomongna saha aing atuh pugu saha bener tuh sih urang ge santri ya santri hampura kasepuan urang ge santri kiai kudu bisa ngahargaan ka jelema bodoh jangan bodoh emang patah bener-bener ih lamun eueuh nu bodoh kiai makan sangla langgur makan kerut kerut dibolehkeun asa dipamenangkeun ku aing tenang geus inget mah tinggal mabes-mabeskeun bae kalau langgur magang saja jelema bodoh emang patah ilang aya nu paeh babakan saha nu ari kuburan atuh nu bodoh santri mah jeung kiai babagi amplop di masjid heuh tenang tenang bae ya Allah munang kurang ngomong kieu ieu pula jelema dogel bah jelema pengal baheula aing kieu ngariung kieu dipungkarkeun ulah dak tina sia mah telok salat telok ngaji he panu teu salat teu ngaji ge beuteuh mah lapareun jeung terus terang bae ngariung baheula kana berkatna
Kuat di gak lain. Pangelai mah, sama lagi manusia makan besek di tadi. Iya mah buledak endok cenah ieu. Ieu mah ada lojor ping-ping kotok cenah ieu. Polong ya. Laju kuring geus diusir teh, balik. Itu dideleukeun ku aing mana sendal mah. Disumput. Beres mah acara papuih manehna nyara sendal disumputkeun ku sim kuring. Kuari kuring geus disebut kiai cek patur disebut kiai ge di imah mana keket beca nyoran. Sugan cek pamajikan al mukarrom gerak emang. Henteu. Paling gagah aing disebut aa angko kan mah. Hamura yang ngomong naik berbeledakan tepuh ya. Bahwa mun naik keur ngajur teu diadanan dia. Juan. Paling gagah disebut eta sasalaman jeung sim kuring leungeun aing dicium di bulak balik cek aing pajuh leungeun aing ku dia. Henteu ngomong pajuh henteu. Leuwih teuing. Silingan pura kena sakulah. Inget kana papatah kolot paheula bah, melak peuteuy tenok jeung hileudna, tapi lamun jadi peuteuy sok aya hileudan. Ini seueuh roda itu berputar kawan. Iya dong. Lebih baik disakiti oleh kejujuran daripada dibahagiakan oleh kemunafikan. Anjay. Mending kene urut bajingan daripada urut ajengan. Paham? Urut bajingan atuh tobat. Urut ajengan umat. Bukan dina Johar Maknun wa rubbama ujriya majrul jahili mukhatabun in kana ghairu amili. Seorang alim teu adab ka Allah teu adab ka jelema majrul jahili disorokeun jelema bodoh. Nauzubillahi min. Masyaallah. Tah, ulah ka ditu penampilan teu sakabeh make jubah kiai henteu. Nya teh usah popoe make jubah lah. Atuh imah konek order bae. Jelema edan ngalak-alak make jubah. Tuang Batman bae. Atuh ulah katipu ku penampilan. Ulah dia urang ulah sok 10 sangat ka batur ulah dibaturan tak sia tah mabukna ge gombrong. Atuh mending kene gombrong naik ngaji daripada nu botak tukang anu potok. Ayo dah. Ulah dibaturan dak sia tah mah awakna ge loba tatoan gua mah lain tato hapur ka pantek gelap. Aduh. Hatilah nu salah jangan dipukul tapi kudu dirangkul. Nu salah ulah digebuk tapi kudu dipeluk. Tuduhkeun arahkeun ku urang. Tenang, tenang. Ngalelok ya poin sakaligus. Ya Allah. Benar-benar? Teruskan, teruskan. Jam sekarang ya? Denge, kolot-kolot tunjukkan aja. Masya Allah. Gitu tak. Pula jelema deugel ya Allah hadir rahmatullah kitu tah. Urang pun bisa ngaharkan ka jelema anu bodoh. Raja Namrun bae sakitu gagah hebat yang kuat paehna kunaon coba? Kureungit. Allah hayang maehan Namrun teu litah bala tentara malaikat teu litah gunung meletus tapi Allah kirim hiji reungit pikeun maehan si Namrun. Eta reungit asup kana jero liang irung si Namrun dikorek-korek polo Namrun bodah Namrun. Paehna ku reungit nu leutik geus urang ulah sok ngaleutik anu leutik nu leutik ieu dijabakan mangga gedean. Ka mana ieu dari ya? Bener teh sih? Gajah sok sing sireman tapi sirep jaluk ka gajah. Ini semua tentang kita guys. Daripada ngomongin batu mending ngomongin tentang kehidupan orang. Masya Allah, kita orang kudu saling menghargai, paham? Tingali kalapa luhur tante terong handap sekalapa hidup mah kudu dong aing segala nak kapake ku jalma nyerena dipake sapu burlukna dipake metis anu 7 bulan daugana dipake es daugan nu kolot pake minyak letik batangna dipake nyen pasantren akarna ge dipake nyen kue kue akar kalapa. Ya Allah takdir di Gusti Allah Pak ragak tak kalapa dipulung kurang babakan disalumbat eta kalapa ngejilid meratan langit kocian meratan jagat punyeri disalumbat beres disalumbat dibutrik beres dibutrik diparuh beres diparuh diperas
sambat digodobrokkeun kana kekece pipi terong diasupkeun ka dinya disebutna angeun terong teh angeun kalapa. Hah? Angeun terong di dahar kurang jeung keluarga ngeunah pada kecelakaan mirasa nyesa isuk-isuk di dahar deh hasil sanu disalahkeun kalam aja cepat ini. Hadirin hadirat jamaah rahimahullah, jelema sombong mah boro-boro di akhirat, di dunia kene silakan nu mantak awas saur Imam Al-Ghazali pan kieu kun kaliaden wala takun kakudunen hirup mah kudu doang leungeun dua ulah doang ceuli dua kumah leungeun atel nu katuhu digaruk kudu kenca atel nu kenca digaruk kudu katuhu tapi ceuli ocoy hiji. Boro-boro sasalaman tak ceuli mah panggih ke canyoran nu mantak ulah geurang aku jawara da dia lamun teu can bisa ngegel ceuli sorangan. Tahu jago di dunia mah iwal dikotok bener-bener itu tak ulah kegedean, ulah gede hulu bisa tempat helm paham? Nah gitu, ulah ngeri apa ya ngajin aing jelema apong nih. Ya Allah hadirat jamaah rahimahullah, teruskan ulah adigung teu aya nu patut disombongkeun dina diri urang teu aya. Ya Allah ulah ketipu penampilan dan lain sebagainya terus kabeh nu make jubah kiai di Mekah mah make jubah ge ngaping onta non salah aing ngomong dah ngaping onta mah di jubah ge bener-bener ulah ketipu penampilan eta cenah kiai make sorban atuh ieu main hareudang eueuh kipas eta cenah sorban lojor amat ieu mah bisikaan jeung panitia yang berkatan loba teu kabawa di ais wae atuh naon salah. Ya Allah hadirin jamaah Allah. Ngira laki ngais kan. Ya Allah atuh mantak naon. Terus kan? Al mautu ya'ti baghtatan, maut teh datangnya secara serentak. Wal qabru sundukul amal. Ingat paku di jero kubur teh petina sakabeh amal. Amal bagus dibawa bagus, amal goreng dibawa goreng, nya bagus nya goreng dibawa saduana ka ditu. Lain maut mau amal soleh lain karunya soleh ge hayang babawaan. Lamun urang maut mau amal soleh ai soleh maut engke mau amal saha. Hadirin hadirat jamaah Allah wal qabru sudukul amal di jero kubur teh petina sakabeh amal. Isbir ala ahwaliha kudu sabar dina posisi zaman ayeuna di saat ekonomi sedang terhimpit kudu syukuran ka Gusti Allah jadi urang babakan daripada jadi urang kota. Di Jakarta naon kabeh teh mayar tak aing kemarin nganter nu umroh datang ke bandara mulus beuteng hayang ngisi asup ka WC balik di WC yang dipetan duit cek aing mending gelut dia jeung aing. Ini tentang harga diri guys. Untung simpuring jeung babaturan ki ulah ngisinkeun kunaon atuh ya bayar lah dibayar ku aing berapa Pak 3.000 Pak Kiai dibere ku aing 5.000 oh pulang aing ngisin di beta jero aing tuman segera kalau muraing mah senang isin poin kasebut walaupun mayar kek beda bener-bener ya Allah saudara kudu mayar coba dibabakan orang keur teu boga duit hayang dahar jeung sayur atuh ngalah iwung bener-bener iwung ge eueuh kiai gantar dihirim jadi nama ilmu rumah bener-bener ya Allah istirahat walian maitak awas kurang kudu sawar di saat ekonomi sedang terhimpit bu ulah sok lieur-lieur kasalaki bisikeun teu boga duit bener-bener ya tingali Pak ieu kieu-kieu ge abdi mah ciri lalaki setia ya dekeket aing mah biaya bedak mah pamajikan 5 juta eta 5 tahunan. Ya Allah udah sobar teu boga duit teu gablek duit mah bener salah lagi pagawean kuling ngangkut popongkol hayang meuli mobil Avanza pan polongo bener-bener gitu tak simkuring mah eta bah hampura ya kuring masuk jalan-jalan ke laut ke mana ke pantai mau pamajikan osok pamajikan kinanya naon teu haram cenah urang lempang ka laut cek sahara cek kiai atau puaing kiai na ngaco aing kina laju nyinaon cenah urang ka laut laut yang mau jadi macil ketir laju deuleuh ku dia laut mah teu sakola teu ngaji tapi nyahun kana bates
datang kasih si pasisir balik deui ka ditu bener tuh terus balik di dia bedakeun ka dulur dia ka tetangga dia kepada dia lamun makanya di rumah di sawah di kebon prosok ngeser-ngeser di heuleutah atuh ngaji di main meleureumpangan oge pantafakur sa'atan khairun min berarti sana pan kitu meureun nu diharankeun lempang ka laut mawa bigang can dikawin mabok-mabokan minum-minuman dek-deklean di laut dalam di masjid kita nu kitu mah haram bae Masya Allah lagi gue capek balik di laut asup pulang ke supermarket ke Indomaret nyinaun atuh balanja datang ke supermarket sok cipula mie tinggal itu pelayan Indomaret mah gareubis laju batur mengentepan duit batur kumaneh mah meunang aing geus ceramah didikeun ka kumaneh coba beulikeun tah kana alat kecantikan teh geus kumpul mah dina baget kumaneh aing daek ke nyapruk daek balik ke ceramah kieu ya Allah datang ka imah ningali pamajikan ngahorong we di penduang buruk atuh kan tinggal nyapruk bae bener-bener ya Allah ya Allah wah tadi pamajikan doang kunti bae pedul loh ya Allah ya lamun teu ngaeos saora aing halus dah ya Allah kawalahan doakeunnya sing cageuran kula dia nampi undangan bulan mulut ieu 76 undangan ya Allah aing geus mopoy nah nasib kah lain kahebatkeun lain urang ieu beda nasib jeung pada guru di dieu pan santri eta anu ngaran santri tandur santri tutur santri buhur santri kabur santri tandur magang santri istiqomah di imah nanti meletek sampai ke meletuk ngaji bae eta mah angel kapanen angel urang angel atuh lieur eta urusan santri kitu kok mun leutik mah nu dua di pagahan diburi mah gegelutan teu can orden kiai pake pangusut leho datang ke suku juri si meuring sia mah modal di dapat tuh kiai dek teuing bener teh santri tanur kan eta santri nu kalau deh aya oknuman eta santri ge kan aya santri di dieu modar dia poe santri ini aya oknuman dah aya 10 nomor 20 tetangga aja mah poe hoi mang ngaji balak-balak mohon akal menang 5 menit aing teu poe saya diintik poe dina kaca santri aing ngintik aing dina kaca pahorong-horong cai tolong dia nonton lirik tau ya maidokun besok liur oknum santri lagi boga tangkal Aceh kuring di bibir imah naon sok ngadahar ai buahan telok laju kuring marah henteu hendak doang ai atuh aja lagi jelema ieu di pelangan bae ku aing dina tangkalna karasep garaga sanajan akad teu ningali kana ieu saha nu ngalabuah Aceh insyaallah Allah mah uningaeun dibales ku sia tama aka sanajan Allah uningaeun ge cenah Allah mah telok loba omong aing bedul doang kesan oknum kan gitu mah kumaha oknum atuh di hareupeun guru mah doang SpongeBob lempang doang SpongeBob diburi mah bedul doang santri kan ya Allah mun eta santri pan bahasa santri eta bahasa urang babakannya lamun kamus bahasa Inggris mah bahasana suntri lain santri sun artinya matahari tri 3 berarti santri itu matahari ketiga paham siapa matahari pertama junjunan baginda Rasulullah Muhammad siapa matahari kedua al ulama warasatul anbiya para ulama pewarisnya para nabi matahari ketiga ya santri sanajan degel-degel oke nyolatannya terbuka duit teh ngotang rokok lah cenah kayak balik mah cair ya cenah ya Allah ngotang rokok 20 ribuan balik terus nyolatan duit sholawatna 10 ribu kumaha ngomongna paeh-paeh teh kira terbuka duit aduh gitu aya bae ya Allah baju aki-aki geus reot teh leumpangnya geus reot leumpang kumaha pada babaturan tak minggu hareup nyolotan deui cenah nek tutulung wae ka batur kunaon kaalaman ku simpuring
baheula aing inu nyolatan da menang amplop 2 batur mah hiji aing repeh bae. Urusana amplop 2 diintip ku babaturan tina mobil 50.000 dah. Aing ngedeg huluangan. Berarti mah aing mah 200.000. Repeh bae kunaon peci ngahlang tadi urus. Urusan amplop 2 100.000. Datang ka kobong Gusti nu batur mah babaturan rata 50.000 kabeh. Nu aing amplop saduana kosong. Lebahinya aing ngomong Gusti aing mek tutulung bae ka batur lah. Isuk ngopi berang-berang, sore-sore peting-peting, rek sare hudang sare, rek ngaji keur ngaji ge. Udah sama kareunupnya ngaropi bae. Ya Allah, ya Allah. Salawat untuk santri jeung kiai mautul alim mautul alam maut para kiai alam dunia pun akan hancur binasa. Doakeun guru-guru urang para kesepuan urang sing palalanjang umur. Kudu kauntungan aya santri jeung kiai, bener-bener. Oh, sanajan bisi ngaran santri ieu ngaranna ge ngaladundang dan ngaladoun caunya. Urang dicarekan jeung teh gua mah eta ngajadikeun amal jariah urang jaga di akhirat. Bener-bener. Pan santri mah daharna kita dina nampan teh dina nampan. Eta ramon kumaha macem aya. Nu karak mentis cenang aya. Nu geus asak aya. Terus bae bah dahar. Sugan teh mah goreng bawang. Goreng mah cenang babaturan betul. Dibuat. Sehat. Dahar ngampar dina daun cau. Beuh, dundang daun sambal segala macem aya. Jol bembek. Atuh digusur daun cauna kumbeng. Laju santri eureun daharna pantang bagi santri mundur tina medan perdaharan. Pancong terus, pancong sehat. Wih, cek bidan itu mengandung bakteri kuman paeh kuliwat panas. Sehat santri mah. Ya Allah, bener-bener. Terus ngariungkir. Benang besek beteng lapar. Beseknya sarimi diasakeun ringkok eueuh gayung masjid copot. Masya Allah, aduh. Atuh aki-aki isuk-isuk nena penggedupan kacai heula. Pan ngaragak pancen bola yang rada cepel. Eta minyak sarimit. Pancen rada panas cabe sarimi. Allah. Cabe sarimi, laju dek nutuan cabe teh teu aya panutuna susur kiai dipanggil marang copot. Laju kiai nek berjamaah subuh dimulai usolli sampai maca Fatihah beungeutna beureum nahan mana. Laju kiai eureun salatna atuh henteu moal eleh geleng piraku kiai eleh kusan. Terus salat mah nyahun ieu. Terus salat mah maca surat nage wasamsi wa duha. Orang tekuat kunahan lah. Ya Allah, hebat dah. Santri itu ya Allah, Allah. Santri cek bahasa urang, cek bahasa Inggris mah suntri. Pan bahasa Inggris mah munapek, Bu. Munapek. Doang sun silak dibaca sansil, selear dibaca clear, tuhe gitu dibaca dedemir. Munapek tapi bahasa santri nu ditulis nu dibaca sarua bae. Mana? Bismillahirrahmanirrahim dibaca nage Bismillahirrahmanirrahim. Al-kalamu huwa lafdu dibaca nage al-kalamu huwa lafdu. Henteu dibaca al-kalamu huwa lafdu. Nenge kepo eta. Ampun. Oh bener-bener. Geus kauntungan aya santri masuk maca sholawat alhamdulillah. Urang ge mika cinta mika dedeh ka baginda Rasulullah lobakeun maca sholawat. Man ahabba syai'an aktsaru min dzikrihi, saha jelema mika cinta kana hiji perkara sok loba urang disebut-sebut ngaranna. Bener? Duang urang mah geula bogoh kanu jadi pamajikan ngomongna mamah ini kata-kata papa dari lubuk hati yang paling dalam. I love you, you love me, you and I pak lap-lap. Aku cinta kamu, kamu cinta aku, akhirnya aku dan kamu pak aku. Oh gagahan ngomong nama orang ge bogoh ka Rasulullah lobakeun maca sholawat insya man nasiya sholata alayya faqad afta tariqal jannah. Saha jelema nu poho maca sholawat ka Rasulullah maka eta jelema geus poho jalan ka surga. Naudzubillahi min. Mangga urang sasarangan heula baca shalawatna. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin ya Allah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bisa Bu? Insya lamun teu bisa ijazahkeun ka guru-guru urang ngarah aya amalkeun di imah. Bisi doang baheula aing makalah nyanyi bubuy bulan. Murtad jelema. Bulan dibubuy. Pikiran kurang. Bubuy bulan sangrai bentang panon poe di sasate murtad. Mentama disaliwatkeun ku urang bubuy dangder sangrai jagong kanyut embe di sasate atuh meunang tah mah bokeng oge eta mah sakalina henteu nyanyi bubuy bulan mah mirip-miripna mah mana aya hiji kurung pilung ku Japati keluar bisa da nguk-nguk naon hartina nguk-nguk teu kunguk ditemalan ku salakena di kamar gelang sipatu gelang di jero kamar ngagelang naon dua atuh mending sholawat dibaca sholawat mana aya sholawat sifa sholawat tibil qulub sholawat maria sholawat tabrijiyah teu boga ijazahkeun ka guru-guru urang insya saha jelema nu maca sholawat 100 kali dina sapoena maka bakal diharamkeun jasadna asup ka neraka bakal diasupkeun kana surga. Alhamdulillah ieu teu kaharti ku polo keneh ieu kieu supaya bisi teu kaharti urang babakan pagawean ngangon kebo tah mobil eta urang babakan pagawean ngangon kebo laju boga minantu ka urang Jakarta dibelikeun motor minantuna motor Nmax motor naon cenah Nmax tina ngapin kebo momotoran geulieur ai ku jelema dusun berangkat ka Pandeglang lampu merah batur mah eureun kabeh ge kumaneh mah ngomong dak mengpeng baturineh ditabrak bae lampu merah ditewak ku polisi prit berhenti kau atuh eureun cek polisi nyaho teu kasalahan kumaneh atuh henteu Pak kasalahan kumaneh hiji cek polisi naon kunaon eta lampu merah ditabrak bae kumaha jawab atuh salah bapak ngangtena ku didinya cek polisi edan aing geus kieu edan deui sangaran kumaneh atuh semut urang mana kumaneh nut atuh urang babakan ya Allah urang babakan nut nyaho dia kakaan atuh nyaho Pak kakaan mah naon kitu cek polisi teh aing pernah kanukaan ni naon minta ubat anak aing gering teu beunang ku ubat laju minta cai kanukaan diinumkeun ka anak aing paeh langsung hampurakan ku aing pake cocokan ieu nah ieu supaya kaharti ya laju Pak burikat puluh-puluh peureun eta polisi kabeja si senud urang babakan nyaho deui kakaan nut bener dia urang babakan aing ngaran ieu saha sih atuh senud Pak atuh panjanganan cek polisi nud naon atuh panjangkeun Pak senud ya ya Allah terima Allah bener dia nyaho bener Pak nyaho kakan nyaho geus mun kitu melos ya isin kabejana aing mewak dia kakaan isin kabejana geura balik pelos dia kan itu los salah pan senut ngalanggar pan senut tapi dibebaskeun ku polisi kira-kira eta polisi neuleubeungeut si senut tah neuleukaan hadirin hadirat jamaah rahimakumullah kitu ge ku dengan urang loba maca salat ka baginda Rasulullah Gusti Allah lain ningali urangna nu hirup bobolokot ku dosa tapi ningali zat anu mulia baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi kaharti
paham atuh nyacah ke naon deui masa denge sih eta dong jelema apong bae ya lu kan masalah kunaon ingis kapan budak leutik wani budak setepak main HP FF ML mobilism Kapten Oleng direbut ku bapana kadieu dia ulah main HP bae geurang ngaji ka ditu bapana main ororai kabeh terkena ku karamen dunia urang ge geus teu sadar eta tiung mun dibuka hulu geus longsoun buka grup WA ngaranna grup Roni rombongan nini bapak-bapak ge boga grup pongpet huntu-ompong barang lepet terkena laju kiai boga teu munafik ini boga da opok namun dibalikeun odok HP TV barang mubah tergantung pemakaian paham atuh hampura kesepuan simpuring magahan ngejah di imah ditinggali anak teu aya sekolah umi moal enah ieu anak batur di pagahan anak urang henteu geura susulos ka ditu disusul ku umina nu nyusul Allah nu disusul Allah ngahorong be disusul mang batur leutik atuh aing isin aing telepon be ka maling kirim TV panggedena boga telepon HP TV barang mubah tergantung pemakaian loba kotok teh boga bebek loba kataina tah loba kandongna loba kataina anggas tak pilihan be ngaji jeung aing mah lieur aing ngomong ada keket be kunaon urang kudu kumpulan kieu coba ge kunaon kudu kumpulan kieu ya tajul insan illa ziyarati mayyukihi wa idza lam yazidhu fil ahya'i ittala ila siratihi fil amwat ya tajul insan nu ngaranna jalan mah sanajan gagah ilmuna taina ditincak teu kepeng-kepeng acan ku gagah-gagahna ilmuna ge hebat taini toh dicekal jadi emas ku gagah-gagahna imah nang di dua tingkat luhur beureut handap bebek tapi masih keneh al insan masih keneh jelema tetap perlu sowan perlu silaturahmi perlu kumpulan jeung ahli-ahli Allah maksudna naon supaya sadar hate urang ulah bangkawarah bae teu cager keneh kumpulan jeung ahli-ahli Allah anu masih keneh hari rup pek ittola'a ila siratihi fil amwat teangan wali-wali Allah anu geus maot buka tuh manaqib tuan syekh buka tuh sejarah para habaib minimal kurang bisa cerit meratapi dosa yang pernah kita lakukan dan tidak akan pernah kita ulangi kembali paham simkuring basilaturahmi kanu guru hapun rebak cekulat teh bah kumaha ieu masyarakat darudul jeung bareng albae kumaha ngomongna guru kula ulah mikir-mikir batur kudu soleh kolongo wow polongo di dia mah disebut al-mukarram ku guru mah disebut polongo ulah mikir-mikir batur kudu soleh polongo siana heula solehkeun kapan sia teh eunteng sia teh kacang lamun jelema kasep ngaca ka kacana anu peupeus moal kadeuleuk ka kasepna nya dengikeun ku sia Syekh Imam Ibnul Mubarak ngaroskeun kieu akbaru minal kabair al-zahira wal batina antal tamisa min ashabika dunya wa hum yaltamisuna minkal akhirah akbaru minal kabair dosa yang paling gede diantara dosa zahir jeung batin batur manguclu kasiah hayang bisa ngaji batur manguclu kasiah hayang belajar tobat ka Allah batur manguclu kasiah hayang benar-benar bisa ibadah ka Allah tapi dina hate dia mikiran eusi amplop bae hayo dari yang ngaduduh ka aing ima keur ngaji tah mantuk mah jelas cocok kiai ulah cocok kurang kudu mikir anak kurang di pasantren di balek puluhan kiai ngisi aya bukuran oge ya Allah bener-bener urang kudu mikir lain masalah yang diamplopan ka lain ingat bae baheula aing keur mimiti ceramah mimitian lain masalah yang diamplopan pan mobil meunang rental kira ku aing kudu tekor ai kuari mah alhamdulillah di imah aya opat mah 3 mah eta butut-butut oke dititipan ku Allah memang kuari bensin mahal lain masalahnya pelopan orang mau perlu mikir benar-benar orang mau perlu mikir paham oh batur mau muncul ke orang panjang hayang bisa ngaji hangat orang mikiran iya ngaji di babakan aing diberi rokona sabungkus tak 2 bungkus diberi amplopna 4 juta tak 5 juta ternyata dosa haduh ngomong bu iya ceramah dak mantekan dulu sorangan bae kajenlah nu penting mah dina hate urang ku barokahna muludan aya anu rubah tina goreng kanu hade itu tah nu keur bingung sing diganti ku kakubangahan nu keur sedih sing diganti ku kasenangan nu keur boga masalah sing beres masalahna nu can boga pamajikan geura boga
nu geus boga deui. Nah, si eta mah meuni cerewet. Amun deui. Ulah cerewet kumaha? Kuring ge los di pamajikan nyanong los. Ngan kula teh alun nu. Edong jelema keket bae disiar-siar. Kahajat hayang mah mending nyiar bae sorang. Atuh jamual nyiaran geuliseun ti kumaha nama moal. Ngan ibu-ibu kudu syukur ka Gusti. Kunaon diciptakeun ibu-ibu saeutik ibadahna gede ganjaranna. Kunaon disebut ibu-ibu sebab ibu-ibu mah korpus kolosumna gede, hartina bisa mengerjakan beberapa pekerjaan dalam satu waktu. Coba ke nu leungeun ngagoreng lauk nu katuhu bener, nu kencak ngelek anak, suku ngaguas ngepel, sungut ngawepet nyelekan salaki. Geus sabaraha pagawean eta? Coba lalaki tetangga goreng lauk ngelek anak kayak murah ke handap. Bener teh sih? Mantap, kudu syukur jadi ibu-ibu. Alhamdulillah ganjaranan luar biasa. Mana ningali rarai salaki buka duit sarwajeng ningali hajar aswad, nyium salaki ge sarwajeng nyium hajar aswad. Komo lamun harireung masalaki nanya hajar aswad. Kumaha cek bapak-bapak kami kiai, bapak-bapak ge sarua lamun daek nyium tarang pamajikan ganjaranana sarwajeng sodako 7.000 kuda. Alhamdulillah. Boga kudana atuh mending nyiuman pamajikan. Nek ka pengajian ka dieu sia jebleh. Nek ka sawah ka dieu sia nong-nong. Ibadah cek pamuda kami kumaha kiai, pamuda ge sarua sakecrot nyium tarang kabogo maka sarojeng nyium 7.000 jubur monyet. Hakan ku dia ngeunah betul. Paham? Mulahan sarua bae. Tah, ku barokah mudah-mudahan aya rubah dina hate urang. Hadirin hadirat jamaah rahimakumullah, waripan geus peuting nya, wari geus peuting doakeun sim kuring insyaallah enjing bade kamunjul. Enjing bade kamunjul diterasin ka Cisoka Tangerang, ka Curug ka uih berangkat kali itu ka Pajagan Sukabumi, terus ka Garut masih aya acara keneh, masih 20 hiji undangan keneh sim kuring. Doakeun nya sadayana ieu ilmu dititipkeun ku Allah sanajan leutik sing manfaat pikeun umat. Eta make malam Jumat deket di mana di Desa Cibantar, Kecamatan Cikasur, Kabupaten Leuwiliang, Provinsi Leuwi Goyang. Hadirin hadirat jamaah rahimakumullah, pedang lukai tubuh masih ada harapan untuk sembuh, tapi lidah lukai hati entah kemana obat ku cari. Kupu-kupu di pohon jambu, anak Cina dagang kain. Kalau rindu kepadaku jangan cari orang lain. Billahi taufik wal hidayah. Walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.